Ketiga, Asa Kulila. Dedi Windyagiri. Onggeret ges capein hihi beran neneangan pangentepan tatangkalan dituaran untuk dina parabola teu bisa disada kaburu rangsak jang-jang na aya nu karasa leungit tina keringna langit aya rasa tina karungna taneuh ketiga asa kulila nyeresetna sesukutna sabot negara lahan dengan hujan lu dicita-cita lu turun hujan cimata
1884.